Kedap eta pami teh acara naon, Mang Uu? Acara tradisi ngabubur sorong eta tos diagendakeun satahun sakali tiap sasi Muharram kaping 10. Hidup Kang Dedi. Ka dieu atuh Kang Dedi euy. Longok dulur. Nah, ieu teh eta setengah matang, pemirsa. Acan setengah matang. Acan setengah matang ieu teh. Engke tos setengah matang nganggo gula pemanis. Tah, upami hoyong ieu cacana ami ninggal anu ngocekna sakieu manis. Bisa we. Euy, ini teh belum asak ya. Ini teh belum asak. Ini sudah balik. Ini teh udah balik. Pesan kesana. Pesan kesana mah sangat pokoknya luar biasa. Ieu teu aya di daerah-daerah sana semua aya di dieu nya. Bubur Asror teh pokoknya mah mantap luar biasa. Ayo. Ah, teuing dek ngomong naon atuh da. Mau bebaskan saja. Kesan-kesan. Pesan dan kesan. Pesan dan kesan. Oh, ya. Makna dari bubur suro. Menyatukan rasa. Menyatukan rasa kita semua. Alhamdulillahirrahmanirrahim biasa ngalaksanakeun tradisi adat budaya Ranca Kalong bubur suro 10 Muharram. Mugia urang sadaya silaturahmi sing raket ya, sehat selawat. Amin ya rabbal alamin. Kata bocah semangat. Sukses selalu. Ini adalah ngabubur suro yang diselenggarakan di Ranca Kalong, Desa Ranca Kalong, Kecamatan Ranca Kalong, tiap tanggal 10 Muharram. Non ngoceh proses bubur Asuro. Ya, pernah nih sareng ayeuna Epi Siapiadi, Epi Siapiadi. Epi Epi. Mang Rahet, pesan sareng kesana kumaha kanggo Sunda Lugina kawargian? Untuk Sunda Lugina, kawargian Sunda Lugina semoga tetap jaya dan abadi. Amin. Rahayu. Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi Dadang Hermawan ya. Ieu teh nuju suasana hajat lembur ngabubur suro 10 Muharram. Sekalian pangbagia tahun baru Islam, tahun baru Sunda. Nah, bubur suro teh panjang lah prosesnya, engke eta mah dina tayangan kedua weh. Nu pasti mah hajat lembur ieu geus turun temurun berapa puluh tahun ka tukang, mungkin berapa ratus tahun ka tukang. Dina 10 Muharram ayeuna bubur suro ayeuna sakantenan maistrenan. Kawargian Sunda Lugina, pusaka Sunda Lugina. Mudah-mudahan tiasa manfaat, manfaat lah nya. Ayana kawargian teh cing nyanak manfaat sapanjangna we. Abalarea dan buat alam semesta. Ayo.